Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar. Wassalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq wa innama bu'istu liutammima masalihal amal. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subhi, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu penata acara Kusin kuring di hormat
khusus ka operator basna dikurangan seletik ulah ngageber tinggi kana hate. Bener tuh? Atuh sia nu protes. Kudu aing bae. Basna dikurangan ka. Tangges. Kula ditambah ehok geus sakieu bae. Lamun kula tenang berarti kapake. Lamun teu kapake kula protes deui. Lamun teu protes berarti genah. Wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga besar masyarakat wilayah Pasangrahan, desa Pasangrahan, kecamatan Solear. Bener Pak, cicing gedenya jadi juru bicara. Aing teu wau soalnya. Terima kasih atas bantuannya. Hakikat izin Allah, ia acara bisa terlaksana wasilah sababiyah, aya proses nu dilewati ku para panitia. Ujug-ujug ia terjadi lamun daya proses. Nah proses nasib aya perjuangan jeung pengorbanan. Naon perjuangan anak geus kebel panitia nyirian tanggal geus setahun ya si untuk kabagiana akhir selih mulut eta perjuangan disusul ku pengorbanan. Naon pengorbanan anak? Harta, tenaga, pikiran ieu terlepas. Harta dikorbankan, aya tenda, aya panggung, aya sound system, aya kamera. Maaf, iya lain nu panitia, nu batur. Gini dipasang di dia, pan dibayar. Make harta para jamaah, para panitia. Disusul pengorbanan tenaga. Para pemuda, para santri, masyarakat dilungorbankan tenaga. Gak bebenahi tempat supaya nyaman nu hadir. Bahkan ipot kembang ngagarunduk di dari digotongan gitu itu arindit sorangan make tanaga. Jadi ibu-ibu marah rasa kebantuan korbankan tanaga, aya sayur asem, aya sate geuning asepnya hopan dia nyatu tanaga dikorbankan, pikiran dikorbankan. Dan dikdugi para panitia sia-sia Mubarok teu datang. Bahkan menjadi wasilah penghubung tanpa uban. Mana mas uban? Aya uban aya. Ayanya Pak uban eta nu jadi wasilah eta. Steureun di kamari keneh nelponan nge SMS. Bah, kula poho 3 deui. Rada Jawa manehna mah ngomongna. Cegula entok suyos-suyos. Kilo PDI siap. Kula berangkat di Baros Serang tadi. Isu-isu kring deui, uban deui. Bah, rek ini jam baraha? Dijawab ku kula. Kumaha aing we bebas. Ieu teh kahuluna di ditu. Bada maghrib geus nyiapkeun ti Serang Baros, mobil geus dikaluarkeun karek naik suku sabelah. Kring uban deui bae. Bah, posisi di mana? Karak naik cokor sabelah. Kira aku kudu di video suku aing. Bulan gua teh uban teh. Dan geus datang ka dieu karak, getihan teh ta beungeutna. Sabab lamun teu datang uban panggeulana digebugan ku para panitia ini. Korban pikiran, naon sababna? Nu ngaranna muludan lain hajat pribadi, hajat masyarakat, hajat salelembur. Sedangkan lamun geus hubungan jeung masyarakat, biasana masyarakatna kabagi dua, aya pro, aya kontra. Ka panitia. Benar. Kau mau ditambah lamun aya kekecewaan, kori teu datang, mubalik teu datang, maaf. Mungkin anu pro ka panitia ngupahan, nyabaran, sabar bae, ieu mah ujian ti Allah. Tapi nu kontra lain-lain deui ngomongna, mah hido bebeakan. Kakak kita percaya sih eta jadi panitia. Nah.
macam-macam bijil fitnah ngahina kepada panitia geus papang galakna teu bayar pisan aja nu kitu di dieu loba aja nu kitu di dieu loba mitnah sia ka batu ieu muludan ulah nyeun fitnah sok tau aya mah ulah mah yakin di mah eueuh nu ngaku kabeh ge ngadukung alhamdulillah tina harta tanaga pikiran nu dikorbankeun dibungkus ku hiji bungkusan anu mulia naon ngaran bungkusanana peringatan Maulid Nabi Muhammad bungkusana mulia peringatan Maulid Nabi eusina naon asep ieu bungkusan teh pangajian pangaosan ari pangajian kalimat tina pangajen naon tina pangajen harga disebut ieu pangaosan tina kalimat pangaos naon tina pangaos harga cocok jeung jaminan sing jalma nu ngalengkahkeun suku idit ka majelis taklim ngaryung jeung para ulama para kiai balikna menang ilmu menang doa maka insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah lain amin amal amin kenceng mantap gitu kayak pengajian digeureun imah pura-pura teu nyaho aya nu kitu aya salaki sia eta begitu kowe teu lihat dengan salaki nama itu ieu lain yang ibu-ibu yang lalaki sabab nu susah diajak ke pengajian bapak-bapak pemuda benar hari ibu-ibu tong diomong paling rajin pengajian jujur kula lain muji hareupeun ibu-ibu kula nyaksian aya pengajian isuk-isuk ibu-ibu mah hadir ke pengajian pada di imah loba pagawean can beres kadang-kadang seseuhan ditinggalkeun keun ieu seuh mangke balik ngaji aya kitu aya denge pepen Herman dengekeun kadang-kadang aya ibu-ibu nekat ke pengajian membawa seseuhan nyusul kiai siapa ini eta hebatnya ibu-ibu mun bapak-bapak susah penting aya pengajian teu datang isuk ditanya ka penting hadir rutinan kiai penting mingguan dan ngabahas fikih tata cara wudu salat lah di imah ge kadenge ieu hei teu cukup ku ngadenge lamun hayang jadi harga di hadapan Allah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan naon perjuangan anak daek ngalengkah di imah menuju majelis taklim naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikir resep di jero imah sementara tinggalkeun ngabela heula ngariung jeung ulama jeung kiai di pengajian balik menang ilmu insyaallah jadi harga di hadapan Allah amin gitu eta genop amin tadi kata kula di Cikampek kayak pengajian til kondang bapak-bapak undangan disebarkan 100 nu datang 5an aki-aki kabeh 4 molok nu hiji batu menjadi mamagahan karpet di majelis mending ngondang ibu-ibu toh undangan ibu-ibu cukup 2 undangan ka 2 desa nu datang 2000 hebatnya ibu-ibu ngan olok kejo teman ngomong kadaharan jeung ibu-ibu teu ngitung menit pak detik ge beak jeruk cau karak diasongkeun leungit jeung piring-piring dipakan terus bobos kana tas terus kana utang da ingat ka budak teu milu aya nu kitu lamun nyuguhan bapak-bapak awet bieu di jero imah jeruk cau bapak-bapak makararieu modus ngeuleuh batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku bapak-bapak sok teu percaya kodok na kantong calana bapak-bapak pasti aya cau na teu menang mesek cau raja bulu
kucing ini tong nyengir kos tong atuh asa ini. Bagaimana ibu-ibu paling kompak di mana-mana, alhamdulillah. Sing panjang umur, bapak-bapak sing berenang hidayah, para pemuda sing jadi kebanggaan umat Islam. Rek saya ini ngahirupkeun syiarna agama Allah kecuali urang umat Islam. Siap pemuda siap. Anu teu marasan tren pemuda sibukkeun atuh saminggu sakali mah bikin pengajian pemuda. Insya Allah doakan sing saroleh. Amin. Mudah-mudahan di segala rupa pengorbanan para panitia, jamaah masyarakat Pasanggerahan, baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal soleh. Ulang ngarasa lagu harta disodakohkeun dipakai ibadah, ngagungkeun syiarna agama Allah, ngagungkeun Rasulullah SAW, maka eta harta nu disodakohkeun moal mantak jadi leungit, justru bakal ditambah ku Allah. Rasulullah moal ngabohong tina janjina. Sakumaha Rasulullah SAW, ma naqasa malun min sadaqatin bal yazdad. Harta yang kau sedekahkan di jalan Allah, maka itu harta bukan hilang, justru Allah bakal tambah keberkahan hartanya. Bahkan tina sedekah bakal jadi umpan untuk menghadirkan rezeki yang belum diturunkan. Istanzilur rizki bis sadaqah, ay nuzulur rizki bis sadaqah. Epanan rizki Allah supaya turun melalui apa umpannya? Melalui sodakoh. Bisi ayat cita-cita doa nu can diijabah, wasilah urang sodakoh segera diijabah. Nabi ngabejaan deui, man arada ayyaqdiya hajatahu fal yuqaddim hadiyataha. Sing sajelma nu hayang dihasilkeun maksud diijabah cita-citana, dilancarkeun bisnis usahana, maka kudu tiheula ngaluarkeun hadiahna, harus lebih dulu mengeluarkan sodakohnya. Sing diijabah, amin. Sing balaleungar urang di jang bakal ibadah, jang bakal ibadah, jang bakal berjuang. Wabil khusus para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru kula anu sami napahati di haflah mubarakah nu kalintang kula dihormat. Alhamdulillah karsana abah sabaraha kali panggih wae. Abah Kiai Athaillah, alhamdulillah, subhanallah. Mirip ngaranna jengaran pengarang hikam, masya Allah. Mudah-mudahan sing barokah ilmuna. Oke abah, alhamdulillah sadena raraya ya dibulieun kula ya guru kula ya. Sing sahabat. Ya Allah, semakin panjang jenggotnya. Ek nurutan ulang ke. Tahun harap kali angge sakit janggot ek nyaoi anyaingan guru aing. Alhamdulillah. Sing diberkahkan ilmu-ilmu nasadayana kesembuhannya para asatid. Doakeun para ulama, para kiai sing diparanjangkeun umurna. Sing ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah berkah ilmuna, tambah-tambah beli rezekina, tambah-tambah istrina. Amin. Biasa kudu ngerem biasa kan. Itu ini diburing salaka prek amin teh jadi kunaon eta. Biasa kagok neuleuna tina a atuh kana amin keun bae. Ya lalaki setuju? Setuju. Ibu setuju bari luar liuk cenah pamajikan. Ibu-ibu setuju? Pasti. Keun bae doa nu terakhir ulah wakah daripada kula turun ceramah dicekek nini. Penting para ulama, para kiai, para anjang umur, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rezekina, dibapari dan turunan sarul salihah, sing mampu jadi penerusna. Doakeun ya para putra-putri ulama, para kiai, doakeun sing aya cara dijadi ulama-ulama deui. Amin. Dan sabab geus sariwang aringi saena buka hei. Ieu bangunan Allah nu ngaranna dunia geus dengdek, geus reot, geus goncang. Lamun dina bangunan imah mah pakuna geus dicabutan. Pamageh ieu dunia geus mulai dicabutan. Secara dohir pamageh dunia adalah gunung geus sing meledak, gunung ala lajur. Secara batin pamageh dunia adalah ulama soleh geus mulai diwafatkeun ku Allah. Goncang ieu dunia. Ribuan jelema bodoh paeh moal jadi masalah, moal jadi musibah. Tapi hiji ulama wafat bakal jadi musibah. Eta kudu ditafakuran pula. Maka tinggallah jalma-jalma bodoh engke. Lain di dunia, di Indonesia baik. Ulah wakal luas jauh di Indonesia.
bakal ngerasakeun jalma bodoh hanjakal nangke ngecerit baratan langit ngociak baratan jagat mulai sadar hayang sholat teu nyaho elmuna, hayang maca Quran teu nyaho elmuna, hayang wudu teu nyaho elmuna. Datang ka ulama sepuh geus dararaya, datang ka kiai sepuh geus dararaya, rek nyiaran ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke saksian hanjakalna jelema pararodo engke. Bakal mun di dieu anak-anak urang masih istiqomah di pesantren, doakeun sing istiqomah eta barudak di pesantren. Amin. Sabab hasilna engke santri-santri ayeuna bakal jadi ulama-ulama di masa yang akan datang. Jelema bodoh rek nyiaran ilmu ibadah ka saha ke akhir zaman pasti bakal datang ke santri-santri nu ayeuna engke bakal jadi ulama. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing dikabul ku Allah. Amin. Barudak kurang bisa rumah santren di desa ngarasil ilmu anu manfaat. Santri, ayah santri di desa santri, sing istiqomah santri. Biarkan kita dihina, diledek, dipandang sebelah mata sekarang, dianggap kuper, kurang pergaulan. Tetap kita bertahan di pesantren karena suatu saat kita yang dibutuhkan santri. Ulah wa kamikiran bikang sia ulah. Ulah. Mungkin bikang mudah-mudah sia asal sia boga hutang. Maaf lain curhat aing lain. Ieu pengalaman aing baheula di Kobong. Korban aing baheula di Kobong, korban penolakan santrian. Dihitung hampir 18 santrian nolak aing baheula. Tapi aing teu putus asa, aing ngajawab, santrian, oke sekarang lu nolak gua, tapi ingat suatu saat lu yang ngejar gua. Buktikan gua aing aina. Yes. Terus neule eta santriat nu nolak aing baheula ke di pesantren, neule aing di YouTube. Kayak Asep. Mulai nyiaran nomor WA aing. Aing nyambung kring. Masih kenal ka ini neng yang dulu di pesantren sama AA teu dibales ku aing teu dibales. Sorry. Yes. Bohong. Bohong. Emang saya hidup jeung aing bareng. Tetap nyata, kisah nyata. Siap santri, siap. Siap ke mana semen siapa? Siap molor bersama. Atuh si Manasrif na eta we unggal penting dah daro yudah diru. Hadiran molor. Batur ngalogat kitab sia ngalogat bantal. Benua pulau macam-macam. Siap istiqomah santri siap. Kita yang dibutuhkan nanti. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Doakeun bae anak urang bisa keur marah santren sing ngarasil ilmu anu manfaat. Sing mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri anu kusungkuring dihormat mudah-mudahan doakeun palura sadayana aparat sing jana di pemimpinan anu amanah anu saleh. Tibain orang sami-sami manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam kauli singan bagi tetap salawasna dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyina al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada keluarga, kepada sahabatnya, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutnya, khusus orang lahat di dia tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masih kenging syafaatul uzma kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Punten ka panitia menawi aya kipas hiji simpen di dieu tah. Mendengar lengkap aing peraku ceramahin bari kieu kan, aduh masya Allah, sebel deh. Jika tuh sakit ngelengkap nage panitia, ampun hiji we hiji. Lain jang kuring bae lain ieu nu di panggung jadi ngerasa genah adem lamun aya angin kitu. Hiji bae hiji. Mun daya yang balik ka Cikampek nyokot heula. Bo. Hadirin hadirat rahimakumullah. Tinggal di ayat kalimat maaf. Dengan maulid Nabi Muhammad SAW kita tingkatkan iman dan takwa. Simple ya tema.
simple, tema simple. Dengan Maulid Nabi Muhammad SAW kita tingkatkan iman dan takwa. Secara tidak langsung ieu panitia geus mere jasa ka kula. Jasa naon? Asep Mubarok teu kudu nyiaran tema ka mana-mana, kula geus nyadiakeun tema, baca bae ku diana panggung. Ieu panitia ya. Geus nyieun jasa. Jadi kula teu nyiaran tema ka mana-mana Pak, sabab panitia geus nulis secara tertulis ieu tema. Lamun panitia mere jasa ka kula, atuh kula kudu ngabalas jasa panitia. Jadilah orang yang baik. Karena orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Betul? Betul gak? Sing bisa nyieun jasa ka batur, ulah pintar ngadaharan jasa batur. Bener gak? Enak gak? Oh sorry. Oh iya. Ya cocolok ayah kak, kita kak. Garewas yang video di mana? Mengagetkan Allah. Atau mengijil pas bukul bulu. Ayo saudara. Bu, di dia panitia geus mere jasa nyieun tema ku memperingati Maulid Nabi, urang mampu kudu bisa ningkatkeun keimanan jeung katakwaan ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Yuk jangan buktikan meningkatkan kualitas iman urang ka Allah, kualitas iman urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang wawuhan deui ulah deket tingkat ini tuh biasa teh ulah tekan udah kayak aing asup angin teh sampai kali weekend penting adem ulah di betting bae angin sok calokkeun bae Kak. Ulah deketingnya itu. Nah, kakaknya saya tadi. Kan ada kebagian sararea. Tos puterkan baik itu tos. Ya, thank you very much. Apoe anggap algeneta. Yang ningkatkan kualitas keimanan urang ulah nepi ka kabawa ku sakaba-kaba. Maksudna naon Asep? Ayeuna teh geus loba juri-juri uri setan milu mija, mamake pakaian Islam, ngaku-ngaku Islam, asup ka lemur-lemur umat Islam, tapi hati-hati, jeroanana rampung-rampung iman rek ngancurkeun akidah. Sosalajan maranehanana ngaku saya juga Ahlussunnah wal Jamaah, ternyata jeroanana ahli salah wal gagadah. Hati-hati. Ngaku Ahlussunnah aya muludan diharam-haramkeun. Berarti lain begitu, benar tak? Benar tak? Aja lu gitu deh, loba. Sok lamun benang YouTube dan kamera nu benangkeun video YouTube na. Mana geus anyar-anyar deui ngahina ngaharamkeun muludan, bahkan berlebihan eta. Berlebihan kumaha? Daging kambing, daging ayam, daging kebo, daging sapi yang disembelih, lalu dagingnya dipasak, setelah matang lalu disuguhin sama orang yang muludan, dimakan. Maka daging ayam, daging babi, daging ayam, daging sapi, daging kebo, daging kambing itu najisnya seperti najis babi. Kan dia lain ngajakan diskusi nu kieu mah, ngajakan ribut. Padahal ceuk ulah itersep kana muludan cicing bae. Urang nu beuki muludan tilok ngahina ka nu teu beuki, tapi nu teu beuki ngahina nu ngapoe ka nu beuki muludan. Bener? Aturan nggak cici, ayah hujah, ayah dalil, ayah sejarah, nah benar, nggak jauh dari sejarah. Ya jangan bentengan anak-anak kurang. Ayo dah hidung bapak nama masih kena bentengan, tapi sok, lamun anak kurang dibodohkan tahu karena agama, dijauhkan jeung ulama jeung pasantren. Khawatir dan hiji waktu, hidung bapak nama anak nak mengirim fatihah acan. Naudzubillah min dzalik summa naudzubillah. Ya guys nyebar kemana-mana nyela muludan haram, rajaban haram, haram lah bid'ah, dolalah eueuh ti dituna eta we saya mah dalil teh eueuh ti dituna eueuh deui dalil eta unggul kaji ka mana muludan eueuh ti dituna kaji sakitu we saya mah pada enak begitukeun sia ngomong nabi ya muludan eueuh ti dituna kaji Aisyah irah ti ditu
Maksudnya naon Kang Haji? Siapa maksudnya naon tadi? Nya muludan eueuh ti ditu na Kang Haji. Da aing nanya siana iraha ti ditu. Mawa naon sia ti ditu, pangijeng sasa di ditu, iraha sia rek ka ditu deui. Pan makin lieur eta jelema di ditu. Kok Kang Haji jadi kitu? Bongana sia kitu. Atuh lamun embung di kitu-kitu, nya ulah kitu. Tah. Gitu. Makanya ulang dia ulah dia menikit. Silakan Anda gak senang, tapi tolonglah menghargai perbedaan, betul? Dek mau muludan? Enggak Pak, enggak Bang. Saya waktu kuliah gak diajarin muludan. Oh, gak apa-apa deh. Ada mau kemana? Saya mau di rumah aja Bang, mau tadarus Quran. Bagus deh, ada tadarus baca Quran, jadi berkah di kampung. Aduh Bang, terima kasih. Saya udah didoain, abang yang mau muludan Bang, saya doain ya. Dapat ilmu yang bermanfaat Bang, amin deh, doa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Indah Islam kalau sudah begitu, mampu saling menghargai perbedaan, itu yang kita harapkan. Islam tuh di Indonesia mayoritas, di dunia paling banyak Islam tuh di Indonesia, tapi gak pernah jadi satu kekuatan. Kenapa? Mampu dipecah belah. Emang Yahudi pinter, yang hancurkan Islam di Indonesia. Yahudi pinter, lain ditembak, lain dibom, lain. Tapi disebar virus yang menghancurkan kekuatan Islam. Apa nama virusnya? Tafarruq bainal ummah, memecah belahkan umat Islam dengan cara apapun. Dan orang nabe teh sadar, orang geus dipecah belah, bener tuh. Geus ceng tong darinya bae atuh. Jadi we nu ngararaji ka diceng cicing dari geura. Ngaliwang eta ngaliwe pajangan eta. Heh, nu aing eta. Gue coba panitia coba diamankan lah, cuma ulah ribut jadi batu darul kadinya kabeh aing teh di dieu. Astagfirullah. Coba ulah ngayakeun kegiatan di jero kegiatan sakitu bae. Ayeuna kegiatan ngaji fokus deuleu ke dieu. Indung nama keamanatan sendal luhur cokot. Astagfirullahaladzim. Coba look at me. You and me look-lookan. Dulu. Ampun aya wae gangguannya. Gecek cicing banyak. Tungguan geus yang kayak bubar. Aing ke wabillahi taufik rontok kami kucingnya. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Yuk ulang kuatan iman akidah ulah kabawa kusakadakan kaba berkaitan jeung muludan acara ayeuna aya dua kalimat, aya perayaan, aya peringat. Itu dua kalimat berbeda kalimat perayaan dan peringatan. Disebut perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu ada perayaan, betul? Kalau sekedar peringatan nggak pakai tenda, panggung, sound system, kamera jadi. Contoh, Kiai beres sholat isya ngajak ka makmum, jamaah beres wiridan ngadoa baturan kula 20 menit di masjid. Aya non Kiai kula rek macakeun tarikh kelahiran Nabi, niat ngagungkeun maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Teu kudu ripuh mamawa tenda ka jero masjid heureun-heureun. Itu peringatan seperti itu, menceritakan kelahiran Nabi, masa remaja Nabi, perjuangan Nabi. Geus aya ti dituna henteu bid'ah. Rasul seminggu sekali selalu menceritakan kelahirannya, masa kecilnya di depan para sahabat, sehingga sahabat bertambah rasa iman dan cinta kepada Nabi Muhammad. Makanya ngaji sejarah atuh lawan kang ngaharamkeun. Rasul aja menceritakan kelahirannya di depan para sahabat. Itu peringatan geus aya. Cuma tidak dirayakan seperti ayeuna pakai tenda, panggung, sound system can aya di zaman Rasulullah. Maka nadu dibid'ahkeun teh nu mana peringatan apa perayaan. Kudu bisa memilih kalimatna. Kalau peringatan maulid Nabi nggak bid'ah, bahkan hebatnya Nabi, maulid Nabi, nabinya belum lahir sudah banyak yang menceritakan bakal lahir Nabi Muhammad. Ieu istimewana muludan. Nabi can lahir tapi geus leuman nyaritakeun. Geus diperkenalkeun ku Allah nama Muhammad.
diperkenalkan ke Nabi Adam, ke Nabi Nuh, geus nyaritakeun Nabi Nuh bakal lahir Nabi Muhammad, berarti Nabi Muhammad mah can lahir oge geus loba nu memperingati maulidna. Subhan, inilah hebatnya sempurnya Nabi Muhammad. Mungkin perayaan tak doang kikianana ieu nu can aya ti Nabi, logika sejarah bae atuh Nabi rek nyewa tenda ka mana harita can aya sewa. Terus yuk orang baca sejarah yang buatan iman. Selama hidup Rasulullah SAW sampai wafat Rasul tahun 633 Masehi, belum pernah ada perayaan meludan besar-besaran seperti urang ieu. Rasulullah wafat, naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah pertama. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari. Wafat pada tahun 13 Hijriah. Belum pernah ada perayaan meludan besar-besaran seperti kita. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik Umar bin Khattab jadi khalifah kedua, 10 tahun jadi khalifah. Wafat pada tahun 23 Hijriah. Belum pernah ada perayaan meludan besar-besaran. Kabur wafat Sayyidina Umar, ke sholat di Masjid Madinah, dibunuh ku penyelundup kafir Palestina, masuk ke masjid membawa pisau, ditusuklah Umar bin Khattab ke sholat dari belakang. Wafat Umar bin Khattab, naik Utsman bin Affan, khalifah ketiga, 12 tahun jadi khalifah. Wafat pada tahun 35 Hijriah. Can pernah ngayakeun meludan besar-besaran. Kabur wafat Sayyidina Utsman, tragedi mengenaskan pada tahun 35 Hijriah. Terjadilah pemberontakan gembong Yahudi Yaman yang dipimpin oleh Abdullah bin Saba. Siapa Abdullah bin Saba? Cikal bakal lahirnya Syiah. Eta cikal bakalnya eta Abdullah bin Saba. Memberontak ke Utsman bin Affan, sehingga Utsman bin Affan pun dibunuh dengan cara tragis, dimutilasi, dipotong kedua kaki, kedua tangan, terakhir Utsman bin Affan disembelih, lalu dimakamkan di Baqi Madinah. Beda sareng Abu Bakar, Umar bin Khattab makomna di lebet Masjid Nabawi, di Raudhah, di belakang makom Rasulullah. Jadi di Masjid Nabawi mah di Raudhah 3 makom. Rasulullah paling depan, di burian Rasulullah Abu Bakar Siddiq, burian Abu Bakar Siddiq karang Umar bin Khattab. Utsman bin Affan di Baqi. Baqi adalah pemakaman terbesar yang ada di Madinah, di samping Masjid Nabawi sebelah kiri di depan. Terdiri dari 10.000 makom sahabat Rasulullah. Di antaranya Utsman bin Affan, keluarga besar Rasulullah di dinya makomnya, istri Rasul pun di situ makomnya, Sayyidatuna Aisyah, putri Rasul tercinta Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, termasuk satu cucu Rasul di sana yaitu Sayyidina Hasan. Kalau Sayyidina Husain menurut satu riwayat 2 makomnya. Yang pertama di Karbala, Irak, yang kedua di Kairo, Mesir. Yang di Karbala, Irak itu badannya, kepalanya makomnya di Kairo. Karena waktu disembelih sama Yahudi di Irak, sirahna Sayyidina Husain dijieun bola, disepakan. Makanya ulama-ulama ahli tasawuf, ulama-ulama sepuh mengharamkan main bola, cenah bijil mati si Yahudi anu baheula najongan sirahna Sayyidina Husain dijieun bola. Sebabkan eta teh kabeuki kiai eta nonton eta ketika pare aya rutinan sabab aya final heula resep begitu. Oh kumaha deui atuh penting gimana asal muasalna mah yang jelas diakur-akurkeun ka dinya. Ya sejarah. Jadi di Baqi makom Rasulullah hampir makom sahabat Rasul hampir 10.000 makom. Di dekat Masjid Nabawi 3 Rasul di depan, Abu Bakar Siddiq di tunjangan kaki Rasulullah, tunjangan Abu Bakar Siddiq adalah Umar bin Khattab. Cuma ada jarak dari makom Rasul ke Abu Bakar Siddiq ada satu lahan tempat saurangeun. Bahkan diriwayatkeun cenah tadina eta tempat kanggo makom Siti Aisyah. Ngan teu diwijian, teu diizinan, maka Siti Aisyah dimakomkan di Baqi di luar masjid. Ternyata ada hikmah terbuka sekarang. Ulama-ulama sepuh menceritakan bahwa lahan yang kosong di belakang makom Rasulullah itu adalah untuk makomnya Nabiullah Isa alaihi salam. Jadinya Allah bakal ngabuktikan ke orang-orang Nasrani kehebatan, keagungan, kemuliaan Nabi Muhammad SAW. Sing jalarit ke orang Nasrani
ngerasahan jakal iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Inilah untungnya kita jadi umat Rasulullah, kita masih punya iman cinta ke Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafat Sayyidina Utsman can aya perayaan muludan, naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajha wa radhiyallahu anhum jadi khalifah 5 tahun, can aya perayaan muludan. Tensi politik semakin memanas, akhirnya Sayyidina Ali pun menjadi korban. Wafat Sayyidina Ali dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas, Sayyidina Hasan pun wafat, diracun ku lawan politiknya. Lu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit, Imam Hanafi Allah mayarham 150 Hijriyah. Wafat Imam Malik 179 Hijriyah. Wafat Imam Syafi'i 204 Hijriyah. Wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriyah. Can aya perayaan muludan besar-besaran. Iraha mulai aya perayaan muludan dongkil digebiarkan. Terjadinya setelah perang salib pertama 488 Hijriyah. Naon asep perang salib teh? Tentara Inggris datang ke Palestina ngarebut Baitul Muqaddas, ngabantaian umat Islam di Palestina atas instruksi fatwa tipe tinggi orang Nasrani dunia bernama Paus Urbanus II. Ya sejarah Paus Urbanus II ngaluarkeun fatwa barang siapa orang Nasrani rela melepaskan nyawa, mengorbankan harta untuk merebut Baitul Muqaddas di Palestina, maka jaminannya masuk surga. Ngabring kabeh tentara Inggris datang ke Palestina ngabantaian umat Islam. Sabab Nasrani mengakui Baitul Muqaddas, di situ ada kota kecil bernama Baitul Lahmi. Maranehanana ngomong Bethlehem itu adalah tempat kelahiran Yesus, tempat kelahiran Isa Al-Masih. Bernama Baitul Lahmi. Orang Islam nyebutnya Baitul Lahmi, maranehan nyebutnya Bethlehem. Orang umat Islam nyebutnya Ibrahim, mana nyebutnya Abraham. Orang nyebutnya Daud, mana nyebutnya David. Orang nyebutnya Yusuf, mana nyebutnya Yosef. Gitu. Diakui ke orang Nasrani. Islam pun mengakui Baitul Muqaddas adalah tanah suci umat Islam. Kenapa? Karena Baitul Muqaddas sempat dijadikan kiblat sholat. Ya pertama kali Rasulullah sholat yang harap lain ka Ka'bah, ka Baitul Muqaddas heula. Satu riwayat mengatakan Rasulullah ketika sholat lohor di Madinah, sholat lohor di Madinah yang harapna kiblat ka Baitul Muqaddas, ya Baitullah ka mana Ka'bah, urang kiblat sholat ini ke belah mana arah? Kiblat sholat ke mana? Lurus ke dia. Nah Baitul Muqaddas ke sana bertolak belakang. Rasul pertama kali sholat itu ngadepnya ke Baitul Muqaddas 2 rakaat. Arek naik rakaat katilu, Jibril datang menyampaikan wahyu Allah, fawalli wajhaka syatrul masjidil haram, gerak arah kiblat anjeun robah ka Masjidil Haram, Ka'bah Baitullah. Maka 180 derajat Rasulullah merubah badannya langsung ngadep ke Ka'bah Baitullah. Sampai sekarang diabadikan masjidnya ada di Madinah, nu disebut Masjid Qiblatain, Masjid 2 kiblat. Ucan nasib sing bisa narasib jarak kan itu, amin. Hayang kadar itu hayang. Geus daftar nancan rek saha nu mawa. Doakeun bae, doakeun. Mudah-mudahan ke mah ongkosna murah. Bisa 1 juta ke Mekah. Selain presiden lah, selain presiden pokoknya manggil umat Islam bala raja khusus pasangrahan ke Mekah 1 juta. Kok murah? Murah lah. Kumacarana ku aing ditungguan di Merak. Kurang ngojai babarengan. Pusing. Kirain beneran atusan milih aing presiden. Kalau aing milih RTG nu milih aing. Bu, ayang nasi bayang duluin daftar sama yang punya Mekah Madinah. Siapa? Allah.
Yang punya Mekah Madinah Allah, bukan orang kaya. Maaf, banyak orang yang kaya nggak nasib. Bahkan ongkosnya geus lunas, pesawat tiket geus dibeli, paspor geus aya, visa geus aya, datang ke bandara maut di bandara. Eueuh nasib. Tapi teu saeutik jelema sangsara, lamun geus datang nasib ti Allah, sadu bisa ngahalangan ketentuan Allah. Moal nu mampu ngahalangan. Banyak terjadi. Teman saya Ustaz di Cikampek 2018 ibadah haji. Alhamdulillah. Boro-boro mikirkan ongkos haji, kita Ustaz imah reot doang balik rombeng, tapi istiqomah ngajar santri. Masya Allah, boro-boro mikirkan ongkos 30 juta aja kamu kah kayak ngarokok gehesek, kolot-kolot santri nak karoek di situ mah. Ini dia sarua atau bukan dia mimiti nah kok terkadang lo mencurigakan banget karoek ini. Ya bagi ayeuna ahli hisab nyawa ahli hisab rokok yaina sahibul asbaq CS asbaq doang aing gitu boro-boro mikirkeun ka Mekah ongkos teh gablek hayang ngaroke teu boga duit. Datanglah di depan rumahnya mobil Mercy sedan regeureun lohor nu bogana kaluar tina mobil. Ustaz masih kenal sama saya? Pak Haji Gunawan? Iya. Gimana Pak Haji? Masih kerja di Pupuk Kujang Cikampek? Enggak, udah pensiun. Udah 6 tahun saya pensiun. Sekarang di Bekasi Ustaz. Lalu ada apa di kesini ke Cikampek? Justru saya mau ke Ustaz sengaja. Mau apa? Saya mau minta KTP Pak Ustaz sama akte kelahiran kalau ada surat nikah. Ada apa nih? Ada apa? Saya niat syukuran Pak Ustaz. Kebetulan tempat yang di Bekasi kebun udah terjual hampir 2 miliar Pak Ustaz. Saya mau syukuran. Saya pengen berangkat ke Mekah lagi sama anak, menantu, istri. Cuma saya perlu ada yang membimbing doa-doa di sana. Saya kan gak hafal doa-doa Pak Ustaz. Ustaz hafal doa-doa. Ikutlah dengan saya, bimbing doa-doa saya nanti di Mekah di Madinah. Cerik eta si Ustaz. Boro-boro mikirkeun ke Mekah, ngerokok gehese. Nasib nu mahal. Benar kan? Berarti si Ustaz sering ngadoa tengah peuting. Ibu sok udang tengah peuting. Ke mana? Iya, di mana? Aja tuh ngomong ke kamar mandi heula ujuk-ujuk siapa? Aisyah sok di kamar apa? Udang sare ya, terus kah? Kamar mandi kita sih bener ngajawabna. Di kamar mandi ngadon. Geus ki? Cebok. Aisyah molor deui. Kanyahoan urang dia batilok cebok nah palingan aing ngaliwat tadi ngahiliwir sing bener ngajawabna beruntun geus ki gitu cebok biasakeun nya geus cebok calana pake deui Aisyah rek molor di WC dua kanyahoan banyak dua ya ibu-ibu tilok parke calana urang iya meti gatel deh geus make calana ih deui talar lempang sare hees coba udang tengah penting teh ingat atuh wudu amparkeun sajadah laporan ke Allah curhat tengah malam. Ya Allah, Kau yang punya Mekah Madinah, nasibkan kami dengan keluarga bisa merasakan nikmatnya sujud di depan Ka'bah, bisa merasakan nikmatnya baca salawat di depan makam Rasulullah. Kau yang punya Mekah Madinah, mudahkan rizki dan nasib buat kami. Allah seneng dimintai sama kita. Allah nggak pernah bosan dipetak urang, nganu dibalik urang nusok bosan mentak. Wirid mah wirid numpuk. Ya kiai didatangan di peta wirid, di peta amalan, di baraca tilok numpuk di atas eta wiridan. Anu nyelapna dompet wae aya eta wiridan na dompet nilep. 2 tahun tilok dibuka-buka. Giliran butuh rek dibaca salah maca, hurufna leungit nilep bae. Begitu dibaca di wirid kuduna mah rojak tanah ngan leungit hurufna jadi mah rojok calana. Cek malaikat calana sia rojok. Ayo wiridan numpuk dibaca tilok. Awas baca si rajin supaya seukeut. Menta ka Gusti
Allah. Ngancek Imam Ghazali aya syarat resep lamun doa yang cepet diijabah maka keur ngadoa kudu nyurucutkeun cai mata nangis. Eta nu berat teh urang teu bisa nangis teu bisa mewek. Bisa akalan tengah penting pada sholat rek ngadoa teu bisa mewek budak hudangkeun. Cek budak. Naon semua tulu. Jeung Cah Bubarok ngadoa malam kudu nangis, aing teu bisa nangis. Oh kumaha tuh mah pantok kamar hung ka sia. Marek nyelapkeun indung suku kana pantok. Engke geus nyelap, bantingkeun pantok ka sia. Siap mah, siap. Goblok. Cek malaikat aing moal kajebak. Siapa mewek lain inget karena dosa lain cokor baru. Cirina teu ashat teh urang mah. Lamun inget karena dosa tilok cerit berarti tandana teu ashat. Sok sing rajin bae ulah putus asa tina rahmatna Allah. Menta nasibna, menta izinna, menta gampang beli rezekina supaya bisa ngerasakeun nikmat sujud hareupeun Ka'bah, bisa ngerasakeun nikmat maca shalawat di payunan maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, perang salib terjadi, Islam dibantai di Palestina. Catatan sejarah perang salib pertama 70.000 umat Islam dibantai jadi syuhada. 70.000 umat Islam dibantai. Anu hirup kalalabur umat Islam ngungsi anu ka Mesir, anu ka Yordan, anu ka Yaman, Hadramut, aya anu ka Irak, anu ka Persia, Irak, aya anu ka Damsyik. Dulu Damsyik, sekarang Syria. Kalalabur nyalamatkan diri sabab cicing di Baitul Muqaddas di Palestina dibantai ya tunggal poe. Setahun, 2 tahun, 3 tahun Islam lemah, tidak ada kebangkitan. Baitul Muqaddas Palestina dikuasai ku Nasrani Inggris, tentara salib. Ningali keadaan Islam lemah, timbul kekhawatiran salah seorang ulama ahli sufi. Ulama ahli sufi yang kelahiran Kupah to Irak Utara. Namanya adalah Imam Sirri As-Siddi, muridnya Imam Ahmad bin Hanbal. Berpikiran brilian Imam Sirri. Bikin ngabangkitkeun jihad umat Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas. Deui carana kudu dibacakeun sejarah perjuangan Nabi, kelahiran Nabi, bikin ngabakar semangat umat Islam. Hebat. Maka Imam Sirri pun mengeluarkan fatwa untuk membangkitkan semangat jihad Islam. Cek Imam Sirri, Paus Urbanus kedua bisa nyeun fatwa ngabangkitkeun semangat Nasrani Inggris, aing bisa ngabangkitkeun. Kumaha cek Imam Sirri? Man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad utiya rawdatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dalikal mawadi illa li mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Sing saja manu ngamaksud rek macakeun tarikh maulid Nabi, ngayakeun muludan, rela ngorbankeun harta, tenaga, pikiran jang maulidan, maka eta jelema bakal menang taman-taman surgana Allah. Muridna naros, ya Syekh, naon argumentasina jelema muludan menang taman surga? Dijawab ku Imam Sirri As-Siddi, argumentasinya adalah li'annahu ma qasada dalikal mawadi illa li mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Tepati-pati umat Islam ngayakeun muludan angin nancep dina hatena umat Islam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Maka didengarlah oleh masyarakat luas umat Islam, sampailah ke telinga Raja Irbil, adanya di Irak juga. Itu raja bernama Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Ditanyakanlah ke Syekh, ya maunan maksudnya ya? Ya kula ningali Islam lemah, Baitul Muqaddas dikuasai ku Kristen Inggris, atau orang rebut deui Islam nangan sarieun trauma seueur dibantai, maka di carana jangan bangkitkeun Islam
undang sakabeh umat Islam di dieu ribuan gemahi hareupeun istana laju urang bacakeun sejarah perjuangan Nabi bikin ngabakar semangat umat Islam cek eta raja cocok cek Imam Sri cocok sih cocok biaya nanti mana mulai mikirkan biaya sabab di lembur Imam Sri susah nyiaran biaya sabab biayana can kawin jeung Mang Dana jadi biaya teh pamajikan Mang Dana teh salakina kemana we mengkolna kumaha we cek eta raja biaya jang naon ieu teh lamun ribuan datang ge jamaah muludan meureunna kudu dibere dahar cek eta raja kecil kaulah nu tanggung jawab saya undang kabeh umat Islam sekali gebragan maulidan di Irdil Abi Said Kaukabari mencit ontakna 500 unta mencit kambing 5.000 kambing ketanggung eta raja muludan sampai kaki itu kurang muludan boro-boro nyumbang kambing nyumbang onta lagi eueuh aya kotok hiji oge disamunikeun sieun kapagi ku panitia na careus beuneuh bahkan aya nu neuleuh panitia mau proposal langsung ngeblugeun panto ditahanana cicingnya di luar cicing aya nu mah itu panitia muludan dipasang rahan pasti mentaan dana bejakeun lamun nanyakeun ka mak bejakeun keur ka Cikupa geus pelit dosana ngabohong dobel ka dosa anakna jadi satpam di hareup kieu panitia datang assalamualaikum ceng mak aya ya budak leutik jujur teu bisa bohong cak mage ka Cikupa panitia kaget cek emak iraha ceng biat ceng ka Cikupana ka mana urang tanyakeun heula ka emak inungna di jero rek nyamuni ka kolong meja teh jadi da anakna ngagoak di luar ma cek panitia Cikupana di mana inungna jengsol sumuta tolong keluar muka panto ulu budak digedungkeun teu bisa dibawa rahasia panitia aduh bu hari kubasa goreng kubasa nyumbang heug teh nyumbang teh naon bu arek aing nyumbang daripada dicirian aing di dieu pacarkeun anti muludan nah tah tulis tah umumkeun jumaah 5.000 astagfirullah 5.000 aing umumkeun jumaah yang dicekek logor sia aya nu gitu di dia nu korek teu pelit wah siap gitu wah nu ngaku gebrakan pertama Pak di Irak maka Islam mulai bersatu dan bangkit setelah dibacakan sejarah perjuangan Nabi terdengarlah oleh ulama dan panglima perang Islam yang ada di Damsyik Syria bahwa Irak bisa bersatu kembali dengan membacakan maulid Nabi maka diayakan di Damsyik siapa panitianya salah seorang panglima perang sekaligus ulama besar Syria bernama Syekh Nuruddin Zanki menjadi panitia bangkit di Syria nyampe ke Mesir berita Mesir pun bangkit ayakan muludan selama berapa hari di Mesir tetanggung muludanana 7 poe 7 peting ayang bangkitkan Islam dengan cara apa 7 hari 7 malam setiap malam di Mesir muludannya adalah membacakan burdah dengan menampilkan ulama-ulama ahli sejarah, ahli tarikh, ahli sholawat, ahli nadom, ahli burdah sehingga muncullah salah seorang ulama ahli burdah membacakan tarikh perjuangan Nabi dengan karangan kitabnya dan kitabnya sampai ke Indonesia. Siapa beliau? Syekh Ja'far Al-Barjanji. Barjanji aya nabi ka urang Barjanji eta teh ulama nu nyiptakeun anu ngaranna Syekh Ja'far nu mampu ngabangkitkeun semangat jihad Islam di Mesir baheula da ulama dibaca di Indonesia di lemur urang Barjanji baheula kulakeun leutik inget musala negereon doang bale rombeng bari tanggung musala baheula
lantai lagi keramik berapa amben naon talupuh awinu di belahan teh gini dan karena amben mau sujud teh teras tarang pernah sholat maghrib aing kebel tadi sujud di budi aing sujud kebel ya kiai 3.000 gitu maca tasbih sujud aing cengkat di dalam karep kiai kan usah-usahan nggak bebengeh eta amben kumis nyelap menyelap salembar ngahit atau barang gudang atau bener tuh kadudut eta kan kepengeh-pengeh amben da teu aing teh tega ibu di aing nyeruduk ka hareup dong beurit aing ka hareup bantan ku aing amben adi pengehkeun kalah lepas kumisna bari hudang bunga eta kieu Allahu Akbar nuhun ceng make nganuhunkeun keur salat atau ngajawab dah guru nu ngomong aing sujud nengak sami-sami salat bisa musyawarah gitu malam Jumat teh rame musola sederhana reo dicakan ku lentera cempor obor aya speaker ke baheula di imah sompok di musola gantungkeun tangkal peuteui geus gepeng setrumna lain listrik nu kieu aki sigi 4 aki mikna lain nu kieu mikna lain baheula mah speaker salon nu buleun dibungkus ku kain dibeungkeun ku karet mereka baseuh eta kain berbagai macam dejigong tertampung tapi malam Jumaah rame beres sholat maghrib wiridan terus yasinan terus hadiah puji tahlilan kalak marhaba kadenge lemur belah ditu bari sederhana eta masjid can aya listrik baheula hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba ahul amjada sauna li ismihi tarokus sifaha falam yusibahum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi dibaca gelidadar mahalul qiyam nangtung ya Nabi salam alaika haneuteuh malam Jumaah musola sederhana tapi areling jelema imah reog sederhana malam Jumaah baheula lamun ngaliwat ti maghrib nepi ka isya henteu sieun imah belah dia anu keur maca yasin imah belah ditu anu maca tabarok imah belah teh anu zikir imah belah ditu anu maca sholawat imah sederhana tapi ari ibadah bandingkeun jeung zaman ayeuna nyen masjid mushola pamahal-mahal sampai biayana miliaran eta masjid malam Jumaah susah nyiaran peserta marhaba betul imah mewah cang judung miliaran harga imah malam Jumaah geus teu kadenge suara yasin kadena suara jurig bayana di sore nepi ka isuk imah belah ditu blang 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 tung ting tung tung Karawang tatagai imah belah ditu musik TV dua apa yang latihan itu deui aing capek muncrat nyawer henteu kae aki nama di kamar dikir maksakeun tahlil la ilaha illallah la ilaha illallah da geus kolot dikir bae malam Jumaah di kamar la ilaha illallah incuna teu mikir di tengah imah nyetel TV musik akhirnya di kamar la ilaha illallah cek akina asa ku endah ye dikir kaulana akhirnya anggota seleng mereka ating selang ya Allah ya Rabbana imah belah ditu lain deui di sore nepi ka isu
Eta 3 poe yang latihan. Nu dalatang ka imah lain malaikat rahmat, curi nu dalatang. Aing ngan geus teu berkah di imah urang. Sabab eueuh nu ngondang malaikat rahmat hadir. Aya hasil atuh euy peringatan Maulid teh ulang ditempona wah meriah, sukses, hebat, mewah. Maaf, disebut sukses hasil peringatan Maulid aya perubahan, peningkatan amaliah ibadah umat Islam mulai di lingkungan pasanggerahan ieu. Buktikan siapa buktikan? Atuh itu bisa unggal peuting maksakeun samenggusa kalima euy malam Jumat. Di memeh maghrib cabut listrik TV, kabelna, antenna cabut. Nu lalaki bawa ku bapana ka masjid, cek ka masjid. Ulang neuleuh TV, urang ibadah. Urang marhaba ngagungkeun Nabi. Nyai jeung mak di dieu di imah amparkeun sajadah di tengah imah. Urang salat maghrib berjamaah, beres salat maghrib urang maca Yasin, urang tawasul, ngiriman doa Fatihah ka aki ka nini ka duluan wis raya. Terus urang shalawatan jeung mah nepi ka Isya. Beres salat Isya mah jeung mah berjamaah, sok saya nyetel TV ge bae. Geus ibadah. Kitu nya peraturan bertahap bae. Ini boro-boro indung bapana ge jedong ieu. Malah ribut salaki pamajikan parebut remote. Bu, siap berubah siap. Tingkatkan kualitas ibadah di imah siap. Bapak ke masjid siap berjamaah siap. Hei lalaki, hei siap. 15 orang. Kalau iya ribuan itu. Tapi hawa nafsu susah dikendalikan. Mudah-mudahan sing menang hidayah salena amin. Ya Allah ya Rabbal. Beres meriah muludan di mana-mana diayakeun umat Islam mulai ngahiji sabeungkeutan. Umat Islam Timur Tengah bersatu. Cuma datang masalah, naon masalahna? Umat Islam bingung milih sanu pantes kudu jadi panglima perang. Maka singa-singa padang pasir kumpul di tempat di Mesir, ingin memilih siapa yang pantas menjadi panglima perang. Maka terpilihlah panglima perang keturunan darah Kurdi. Siapa panglima perang keturunan darah Kurdi? Bernama Salahuddin Al-Ayyubi, terpilih menjadi panglima perang. Salahuddin adalah keturunan darah Kurdi. Keturunan darah Kurdi yang terkenal di dunia ada 3. Yang pertama Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali turunan darah Kurdi. Yang kedua Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah, salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi bikin paham baru. Eta turunan darah Kurdi. Yang ketiga Salahuddin Al-Ayyubi. Dari yang ketiga turunan darah Kurdi cuma satu yang paling dibenci dan dendam Inggris kepada siapa? Salahuddin. Satu-satunya turunan darah Kurdi yang paling dibenci oleh Inggris sampai sekarang. Kenapa? Karena di bawah Panglima Salahuddin ribuan tentara Islam mulai bangkit berangkat ke Palestina dan mampu merebut kembali Baitul Muqaddas, mengusir tentara Inggris dari tanah Palestina. Alhamdulillah. Hasil naon eta teh? Ngulu. Tetep aja bid'ah yai. Dawuh ti Nabi eta perayaanana Nabi can pernah ngarayakeun Maulid. Ngan kategorina bid'ahna mahmudah. Naon bid'ah mahmudah? Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang gak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, tidak bertentangan dengan pendapat ijma' ulama, maka itu disebut bid'ah terpuji. Bahkan bid'ah ada yang wajib. Aya bid'ah wajib. Ongkoh bid'ah dari Nabi tapi wajib. Wajib diayakeunana naon? Ngabukukeun Al-Qur'an, ngitabkeun Al-Qur'an. Kan mengkitabkan Al-Quran baru di zaman Khalifah Umar bin Khattab, di zaman Rasulullah, di zaman Abu Bakar Siddiq. Al-Quran masih dalam tulisan kertas-kertas yang berserakan di rumah-rumah para sahabat, belum disatukan, belum digali asbabun nuzul. Maka di masa Khalifah Umar bin Khattab punya ide,
ingin memanggil para sahabat hafid Quran, sahabat Rasul, ingin menggali asbabun nuzul. Kunaon maka aya surat sapi betina, maka aya ngaran surah gajah, maksudna naon? Digali di para sahabat, ditulis lalu dibukukan, dikitabkan. Cuma beres di zaman Umar bin Khattab kaburu wafat, maka dilanjutkan oleh Utsman bin Affan menggali Al-Quran, dikitabkan, dimushafkan sampai beres dengan menulis sakalnya ayat PS kasroh domah nukaran itu ada raya supaya mempermudah bikin umat Islam baca ilmu tajwid makhrajna digali tidinya di zaman Utsman bin Affan. Bereslah zaman Utsman bin Affan, Quran menjadi satu kitab mushaf anu ayeuna aya di imah, aya di masjid, itulah mushaf. Makanya disebut mushaf Utsmani. Sebab diselesaikan di zaman Khalifah Utsman bin Affan. Lamun teu dibukukeun urang moal nyaho mana surat pertama nu diturunkeun, mana ayat terakhir. Kunaon maka disebut surat gajah, kunaon maka disebut surat sapi betina. Teu apal sebab-sebab diturunkan, maka digalilah. Itu bid'ah di zaman Rasulullah belum ada, dikitabkan, dibukukan ya di zaman Umar bin Khattab, selesainya di zaman Utsman bin Affan. Bid'ah tapi wajib diadakannya. Perayaan Maulid gak ada dari Nabi, tapi mahmudah, terpuji. Kenapa? Karena eusina ieu perayaan tidak bertentangan dengan Quran. Namun eusina ieu perayaan Mauludan, surah Al-A'raf ayat dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون والله أعلم بمراده. Cek Allah bisayangnya jelema nu beruntung, mana manusia nu beruntung teh hiji jalma anu cinta iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nu iman ka Kangjeng Nabi, maaf jujur lamun cek nafsu mah urang teh mending di imah ya teh. Kunaon make di dadia cicing salila-lila sakebal-kebal gara-gara cinta iman ka Kangjeng. Da mun teu cinta moal daek kikian panitia ge moal. Bener teh? Jujur memang hidup perang heula dina hate antara nafsu jeung cinta. Cek nafsu rek ka mana? Cinta ngajawab muludan. Nafsu ngahalangan ulah bisi hujan. Ngenying sieuna. Cinta ngajawab kendai hujan ge aya payung. Nafsu ngahalangan deui, ih si Andin rame sinetron seru. Cinta ngajawab sinetron isukan aya deui, tapi jeung muludan tahun hareup cantang tuh umur aing panggih. Meungpeung aya umur kene tetap malam ini aku muludan. Hebat eta cinta. Nafsu ngahalangan deui, tunduh mending molor di imah. Cinta ngajawab kendai tunuh oge bari muludan bari molor. Sabab kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran. Matak dalil eta dipapake bae. Tiap ngaji sare bae. Keun bae bisa ibu-ibu nu geus sare ulah diundangkeun bae. Bahkan kula resep lamun kula ceramah kabeh nu hadir sarare. Berarti kula balik teu kanyahoan. Nu penting panitia ulah sare eta nu penting. Bahaya. Trauma. Pernah kejadian. Aing beres ceramah panitia sare atau aing balik lengoh teu babawaan. Atau aing teh nyaho kardus berkat aing di mana nundang. Bayangna panitia ulah sarare. Bu, berarti nu menang teh cin iman anu meun, da mun teu iman teh cinta ka Nabi moal ngariung dia bener. Mudah-mudahan cinta kita dibalas amin. Karena sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Ya iyalah, bukan hanya sekedar ungkapan I love you, tapi mana responnya? You love me, hasilnya ya milu. Milu bang. Hayang memilu jeung Nabi hayang. Buktikan cintamu. Karena cinta bukan sekedar janji, tapi cinta perlu bukti. Saya kata tadi cinta naon atau cinta, wow, this is the meaning of love. Saya tahu dah ngapal ternyata.
Ayat tilu pendapat hiji cek anak muda tanya anak muda doang cinta dijawab ku anak muda cinta adalah cerita indah namun tiada arti. Indah terus datang malam minggu apel ngobrol berdua di Buri Imah di kebon di gemrong reungi tarik pente entok ti kotok ti embe balatak teu kaambe bau tai. Indah saja meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai. Terasa indah. Eta disebut cinta butai. Luka dua cinta komentar orang tua tanya emak naon cinta dijawab ku emak cinta adalah sesuatu yang indah yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusah kose. Luka tilu cinta komentar santri tanya santri hei santri naon cinta dijawab ku santri cinta adalah syai'un la yura wala yumassu walakin yuhassu. Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat, cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba, tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Ini Buri. Ini lu calangan. Berarti bluetoothnya aktif nih. Bo, Pak, santri, sing dibalas cinta orang ku Nabi, amin. Ya Allah ya Rabbal. Muka dua, naon esina ieu perayaan Maulid cek surah Al-A'raf wa azzaru jeung jalma nu ngagungkeun Nabi Muhammad. Ya perayaan Maulud dan peringatan Maulud dan ieu mah cangkang eusi nama geuning ngagungkeun Kangjeng. Ieu teu diagungkeun ku urang. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunaon maka diagungkeun nasib satu-satunya manusia paling sempurna ciptaan Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling sempurna. Disebut paling sempurna kumaha kita asep dohirna can digelarkeun ku Allah ka dunia can digelarkeun tapi nur namanya sudah dipersiapkan lebih dulu oleh Allah. Maaf, sebelum Allah menciptakan apapun, yang lebih dulu Allah ciptakan adalah nur, cahaya. Nutipayun ku Allah dicipta adalah cahaya. Sanggeus ciptakeun cahaya Allah ngadauh, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Berarti anu tipayun ku Allah dicipta adalah nur Nabi Muhammad. Sanggeus nyiptakeun nur Muhammad, barulah di situ Allah menciptakan Arasy, Lauhil Mahfud, Qalam, dicipta dari nurnya Nabi Muhammad SAW. Bahkan ketika menciptakan Qalam, Allah ngadauh ka Qalam, ya Qalam, uktub. Qalam, tulis panjeun. Nulis naon abdi Gusti? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimat tauhid geus ditulis ku Qalam lebih dulu. Nama Rasulullah dibawa, jelemana can digelarkeun ka dunia, tapi namanya sudah dipersiapkan, geus diperkenalkeun. Inilah kesempurnaan Nabi Muhammad. Can dilahirkeun ngaranna geus terkenal, beda jeung urang, aya urang mah terkenal sanggeus lahir. Bener teh? Bu anak ibu sabaraha? 5. Muka hiji lalaki ngaranna si Yanwar. Ini Yanwar kan Januari lahirna. Nuka 2 masih Nopi dan November, nuka 3 masih Febrianti dan Februari, nuka 4 masih Oktaviani dan Oktober, nuka 5 Maret bulan Maret. Oh, berarti Maret bulan Maret. Aneh kunaon loba umat Islam resep nempel ngaran-ngaran dewa Romawi. Bulan Masehi teh Januari sampai Desember itu nama dewa Romawi yang disembah oleh orang Kristen Romawi kuno. Cuma 2 nama manusia di bulan Masehi, yaitu Juli dan Agustus. Itu Juli nama Kaisar Romawi dan Augas, Julian dan Augas itu nama Raja Romawi. Kalau Januari itu nama Dewa Janus, dewa masa lalu masa depan, hitam dan putih. Dijadikan bulan Masehi pertama Januari. Februari hari suci Romawi kuno bernama hari suci Februari. Maret dewa perang dewa Mars. April dewi kecantikan Afrodit. Mei dewa musim semi Maya Magista. Juni dewa perkawinan dewa Juno. Septa, Okta, Novem, Desem, nama-nama dewa-dewa kehidupan Romawi kuno.
Kuno dibangga-bangga ke orang Islam. Nanti bangga merengaran Islam karena kurang. Tante bisa kiai, atuh datang ke Ustaz, merengaran tanah kurang lahir laki. Yang mulia, jadi doa jangan anak. Sok mangat cek Ustaz, arek nama Asmaul Husna, nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, tambah ku Abdul jadi Abdul Rahman Abdul Rahim, Al-Basit Abdul Basit. Nama-nama para nabi, mangga. Malaikat Ustaz menang aya Ridwan penjaga surga. Hayang gagah Ustaz menang Ajroil. Astagfirullah. Eta tukang nyebut nyawa eta. Dan kuna naon bisi sawan bapana. Bapana geri pusakaran. Pemajikan ngomong, "Bah, sabar, itu Ajroil datang." Pae langsung. Kaget. Anak nangaran Ajroil bisa ke malaikat. Yang baik dong. Betul. Ini kadang-kadang tahun baru nage orang Masehi, tapi diramaikan mayoritas orang Islam. Sampai rela ibu-ibu marili tarompet. Menjelang Desember ke Januari, ngoe. So, lo baru gitu lo, Pak. Tapi kayak ibu-ibu, bapak-bapak pemuda rela nungguan jam 12.30 peting pergantian tahun. Makanya dia akan petasan milu ngitung segala rupa 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Happy New Year. Ya, sungguh tayo makumplit. Giliran tahun baru Islam, agama sorangan, loba anak-anak ulang, bahkan indung bapak teu nyaho-nyaho acan. Licik sia. Sakalina nu inget ngayakeun pawe taruk Muharram malam tahun Islam. Obor. Kebon ruyuk batur di babadan. Tak kain tiluk minuan aing mah. Asep aing kana iru. Nini aki-aki mau obor beres pawe kala ringsan jadi barengnya. Coba sekali-kali gaul ulah ngisin gens ulah make obor ruyuk ulah meulin neon cocokan budak geuning aya tak kelap neon gaul henteu polusi udara teu teu kabeli tihang listrik botongan kus ieu jeung mayar tahun baruan Masehi nepi karela nyieun hiburan pada kula nu mayar panggung kula nu mayar tendana kula nu mayar organna pesta tahun baruan cing barang itu 3 juta giliran panitia buludan nyiaran dana ngepegeng eta jelema geus tumal paeh-paeh yang geus paeh mah butuh ke doana jamaah masjid bener teu ngaku bae Islam tapi ngahinakeun agama sorangan karena bulan sorangan teu apa tong anakna indung bapak teu nyahueun hayo sia bulan Islam nu kayak naon. Oh, itu mayoritas Islam nu hadir, bulan Islam nu kayak naon? Anu ngaliekeun heula sungut batu lah, calang apa manyu. Tam. Muhar. Buka 2. Safar 3. Rabiul Awal. Ngaran hijriyahna Rabiul Awal. Kunon nepi ka pasagrahan jadi mulut. Udah tuh waruksa kalender Islam Rabiul beres Rabiul Awal beres Rabiul Akhir kata 2 bulan diwiliwat kan disebut Rajab so tau bener ya bener gaul sia gaul segera balik di KTK sia taman kadaluarsa ya Allah Jumadil Awal Rajab langsung beres Jumadil Awal beres Jumadil Akhir baru Rajab habis Rajab Sya'ban
Wah. Eta mah kalender Jawa, ieu mah Hijriyah Islam Syaban. Syarwah bawa ke Mekah. Ulang orang Arab nggak ruah mah ruah. Can pernah Nabi ngajarkan doa Allahumma barik lana fi rajaba wa rawaha walah mumun beres Syaban, beres Ramadan, beres Syawal, Zulqa'dah. Cuma ada lebih kali jadi hafid. Bawa di kusnya hafid ke Mekah bawa. Orang Arabnya hula kan dengan hafid mah wah hafid. Sebab gua pasang rahan nuker umroh di Mekah hafid bahwa kejepit. Zulqa itu bulan ke-11, bulan ke-12 Zulhijjah. Cing atuh balik muludan teh euy. Wow karena bulan sorangan atau bulan Islam. Mungkin ke anak orang supaya anak orang bangga jadi umat Islam bahwa kita Islam punya bulan sendiri, punya tahun sendiri. Baik saat itu menulungan syiar agama Allah, agama orang, iwati orang umat Islam. Betul? Betul? Sehingga perubahan, amin. Ya Allah ya Rabbana. Kembali lagi, Nabi Muhammad manusia paling sempurna, belum digelar ke dunia, namanya sudah diperkenalkan oleh Allah Subhanahu. Mana deh asep ciri keagungan dari Kangjeng Nabi ketika dilahirkan. Beda jeung urang. Entah dibuka ketika Rasulullah berkumpul di majelis najib para sahabat. Sahabat putih heula naros ka Rasulullah, akhbirna an nafsika ya Rasulullah. Tolong ceritakan tentang pribadimu ya Rasulullah. Tentang apa? Kelahiranmu ya Rasulullah. Aku dengar waktu kelahiranmu banyak yang aneh, yang ajaib. Rasul jawab, ra'at ummi hina waladat bi ka'annahu nurun adha'at kusurur rum wasyam. Ummi Aminah, ummiku melihat ketika aku dilahirkan Mekah yang gelap gulita menjadi terang benderang, bahkan cahayaku tembus sampai ke negara Romawi, sampai ke negara Syam. Rasul ketika lahir mawa cahaya, bahkan ada berjanji ayat Kusai Ja'far gini diabadi ke ditukil wa muhayyal kasyamsi minka mudi'un asfarat anhu laylatun gurra anta syamsun. Ayat itu kalimat ayat kau bagaikan mata. Ya ketika Mekah gelap gulita menjadi terang benderang Rasulullah. Bahkan kau ini ngaku Abi Hurairah Udan. Ketika Rasulullah lahir Abi Hurairah usianya 10 tahun. Ketika Rasulullah lahir Abi Hurairah usianya udah 10 tahun. Anak kecil anu geus hideng dak lalaki. Kaget cenah tengah peuting aya panon poe bijil dipapai eta cahaya kaluhur ditinggali teu aya tapi caang aya ditinggali kaluar eta cahaya di bumina Siti Aminah. Ketika dibuka panto bumina Siti Aminah kasampak aya bayi di tengah imah anu keur calik wajahna nenggak kaluhur bibirnya bayi kedengaran membaca kalimat Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Keur muji ka Allah. Laju eta cahaya di mana bijilna? Cek Abi Hurairah kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan-jalan di wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Abu Hurairah pun menjadi sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya di kejadian lahir gitu manggih deui moal manggih deui. Mengalahirkan tengah penting ada dak cang salemur moal mangi Cikampek mah di lemur kula tibalik Ceijah ngalahirkan tengah penting ke cang listrik pas kareun kabalik eta mah minan nur ila dulumat dina cang jadi poe ulu orok geus tongtot rek bijil bidan geus kolot bidan senior di lemur salah ke Ceijah gigeureun bidan ngabantuan begitu pareum listrik atuh bidan rumpurampan yang ulu orok da poe ngarapa kagigir teuing gok salah nyekek ya bidan kaget seliki salah kici ijah ngagoak ya gara-gara pada belistik hulu orok jadi ngaleutikan atuh salah kici ijah gogoakan ih bu bidan geli ya malin hulu orok lain
naon atuh cek ieu mah hulu kobra. Untung sia teu macok bidan. Mun macok bahaya, bareuna kebel. Lain nyengir aja mikir. Du baroga anak parawan awas bejakeun teh kasih Nopi, kasih Susi, si Ida, si Sri, si Rina, si Ita bejaan si Rita. Si Ona bejaan, si Rodiah bejaan. Si Tati bejaan, si Eli, si Eis bejaan, si Nunung, si Nining bejaan. Cek saya Barok bikang parawan ulah ulin penting-penting ayo nama loba orai lalian sekali macok baru nak kebel kadang-kadang indungna nu sok kabebaskeun anu apel ka bogohna wo pedah mawa ninja kajebak Nopi kajebak lain ninja nu ka bogoh sia lain menang nyewa ti babaturanna 30.000 murah digerung-gerung hareupeun ka bogoh kos nu heueuh bari mau bungkusan keresek naon martabak nom karesep indungna si Nopi cek indungna aceng ih mawa naon eta martabak nom mah mending nyahok ka beuki mah pan si neng ngabejaan nuhun aceng nuhun tadi si neng geus nangguan ti tadi mama izinnya si neng ek dibawa ulin heula kukula peuting ieu nya atuh mangga naik ninja si Nopi dibueri panonggeng mangkodu duduk poek di rem ngadadak Nopi eta modus lamun sia parawan dibonceng ku kabogosia diburi dinu poek di rem itulah modus naon gerakan Sunyoto susu jondol natombong acur sia akhirnya apa yang terjadi indungna jojong diimandikat martabak nom anak bikang parawana dinu poek keur diendong parawan kudu eling ieu jaman geus diguling bukti ayeuna loba maling ngamaring sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka panginepan sapeting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngai sorok huntuan lamun geus terjadi maaf indung wirang bapak tatangga kiai salelembur kabagean warirang non warirang bau mantak lamun dihiji mah aya nu zina teu diusir teu digerebeg maaf 40 suhunan kakulon kawetan kakaler kakidul kabeh kabagean dosana pantes ketika datang bencana musibah sarerea kabagean rugi nya nu zina sia ceng nu mabok sia ceng anu judi sia ceng nu maksiat sia ceng tapi ingat ketika Allah mere teguran berupa bencana musibah lain siapa nu cilaka indung bapak dulur tetangga bisa kabagian cilaka satu makan nangka semua kena getahnya mata can pernah aya kejadian banjir musyawarah sugan cek banjir belok imah kiai liwat bisa imah kiai ge kakeueung untung kiai na salamet naik tangkal kalapa make kolor ka kiai samping hati heula ke banjir untung kolor pageut coba lah menjeng kolor na ke bawah lagi berkamana tapi it tante habis pikir gula mah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kula doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk sate ngarugikeun batur datang mah bencana kabeh rugi bener teu ai diajak ku kiai masing-masing ye doang nu teu butuh sia ku ustad
dibutuhkan Ustad teh maaf da aya nu paeh mah Ustad di siaran. Coba lamun Ustad eueuh kumaha sia ngamandian mayit. Karena ku mayit dilelep-lelep ka kula. Mending sia lamun anakna sugih. Cek anakna daripada bangke abah bau eueuh nu ngamandian. Taekeun kana mobil. Bawa ka mana steam. Ngamandian mayit di steam. Sakalian seuseuh huluna giles. Butuh siapa Kiai butuh? Wah kan Kiai para ustaz si panjang umur. Dan naonan nu maot keukeut Kiai nu disiaran, ustaz nu disiaran bener. Nu ngamandian mayit, ustaz nu ngaboehan, ustaz nu ngadoakeun, ustaz nu nyolatan, ustaz nu ngagotong, ustaz. Syarat merkosa. Ustaz teh jelema capeun. Nu digotong Ustaz. Wah, sentimen bisa ka Ustaz. Nu ngagali kubur Ustaz. Cekek sekalian ku sia. Nu dikubur kawalat saya sia. Cirian Ustaz, cirian ka jelema mata. Kalau mau datang ke imam bawe ku Ustaz. Sorry, aing teu dibutuhkeun. Kan geus kita paeh hayu. Kanyahoan ka aing jelema ieu. Doakeun Ustaz Kiai sing panjang umur. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal. Alamin. Takdir saringis aya loba musibah di mana-mana terjadi. Bener teu? Sabenerna geus goyang ieu teh, geus loba ting jelema teu nurut ka ulama, ka kiai ngalawan bae. Geus jauh ti ulama ahli fikih, makana ibadahna acak-acakan tanpa make ilmu fikih. Ya Allah ya Rabbana, pantas Indonesia dikulilingan ku musibah, tsunami belah ditu, gempa belah dieu, gunung belah ditu sing meledak. Nu bingung ebit ge ade. Nu bingung ebit ge ade. Cek ebit gak ada kenapa terjadi musibah di mana-mana. Disampaikan kabarnya kepada karang, kepada ombak, kepada laut, sampai kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Akhirnya ebit termenung dan menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Mari kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Ho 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 ho. Ratu kudu dibawa eta. Ebit iseng nanya jukut resan ngajawab. Ya kan bahasanya falasifah. Apa falasifah? Filosofi, filsafat. Rumput goyang, katanya ditanyakan sama rumput yang bergoyang. Lihat, rumput goyang ketiup angin, yang goyang pucuknya, akarnya kuat tancap ke tanah. Itu isyarat. Bahasanya ulama, ustadz, kiai, ahli dzikir yang kuat istiqomah dalam ibadah, bagaikan rumput yang bergoyang. Anu dzikir itu illallah, bagaikan rumput yang bergoyang. Tanya ke ulama ahli dzikir, cek edit itu. Can pernah ya kiai dzikir goyang tengah-tengah. Kiai ngebor, kiai ngoplos, kacau atau ustad dzikir. Lu bisa kemana kan? Bahaya. Datang ke kiai, assalamualaikum kiai, ayo cek. Ya musibah turun-turun baik, Indonesia ditegur terus. Cek eta kiai, tong aneh ceng berita negus ayat di bahula. Tiraha 1400 tahun yang silam. Naon berita na Quran. Ketinggalan berita siapa? Boga Quran ayat di bupet, tilok dibaca-baca. Jadi tanya berita. Padahal itu 1400 tahun yang silam Allah sudah memberikan kabar. Mana kabarnya kiai? Tak baca ku ente cek. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Wallahu a'lam bimuradi. Terjadi kerusakan di daratan, di lautan, musibah, bencana di mana-mana.
yang mengakibatkan korban nyawa, korban harta tidak terhitung. Itu terjadi gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Jelema-jelema keneh ngondang datang musibah. Nya nunggu gerakeun ma alam kabeh Gusti Allah. Nunggu beledegan gunung, Allah nunggu beledageun. Can pernah ya berita gunung meletus gara-gara dikompak ku insinyur. Insinyur di gunung bawa kompak. Meletus. Insinyur nanti leweng monyet. Tsunami terjadi, maaf Allah yang menggerakkan semuanya. Can pernah ayah berita tsunami terjadi gara-gara ayah profesor di tengah laut ke kokobok. Tsunami. Profesor dileg-leg terina segede salon. Semua yang menggerakkan Gusti Allah yang maha segala-galanya, cuma ada yang ngundang. Siapa yang ngundang? Perilaku manusia anu geus sararombong ka Gusti. Doang gila budak leutik ceurik bebeja ka bapana, ceuk bapana kunaon sia ceurik? Dicabok ku si kakak ku lanceukna. Kunaon lancek sia nyabok? Nya HP si kakak dicekel ku acek ragal karena batu belah Pak. Pantes nu nyieun cabokan lanceukna, tapi nu ngondang cabokan kelakuan adina. Nu nyieun kabeh ieu kejadian alam Allah dengan kudrah iradahnya, tapi yang ngondang adalah perilaku manusia geus sararombong ka Gusti Allah. Pantes di sindir ku Bang Haji Roba Iraha. Irama eta pemerintah eta ti baheula keur pasantren baheula di Kobong eueuh hiburan baheula mah pandu boga TV salemur ngan ukur hiji bari hideung bodas TV na ge eueuh setrum listrik make aki TV teh sakalina hayang berwarna pan meuli kacana tempelkeun hareupeun TV biru koneng beureum hideung mah bae ka handap artis jeung ngiri nu koneng-koneng huntuna TV baheula mah kitu. Nonton saminggu sakali tiap malam minggu da seru aya aneka karya sabari. Ingat baheula bari bolos-bolos di Kobong. Sakalina aya hiburan besar-besaran di nu hajat tatangga Kobong hajat. Naon hiburanana layar tancep film. Dan musyawarah santri mati isuk keneh mengatur strategi jam sabaraha berangkat nonton. Beres salat Isya ajengan ngalieun eueuh sasara aing ngalengka kanyahoan baru dakus ini ti heula ajengan ngagoak asep mun ama barudak kamarana bohong eng dosa ka guru jujur sia dikebugan eng ku barudak yang geus bebeja nonton film ama kan hajat mun ama ari si AA teh anakna saumuran jeung baheula pugu eta nu mingpin teh anak ajengan serba salah aing ngomong kumaha ieu ngomong si AA ka mana daripada dosa ka guru jujur bae nya nu mingpinna si AA asep sosol nyiak aing lumpat bari teh nyaho susul teh naon nitah naon nyusul teh berenang ajengan mah nyusul teh titah barali kan salah sangka dikira kuaing nyusul teh titah ngabaturan anakna menjaga keamanannya begono nya kayak lumpat tapi ka sawah tuh balkan sawah musim gua runuk santri da kaambeu ti kajauhan ge bau kerah ieu tutung ieu ulah dia bau kastrol ulah dia bau lauk pedak bau geus kaambeu tah sampingna udah diraya aya anak ajengan dihareup kieu mingpin sabeurkeun kai cek jeung saha jeung samping aya geus jeung naon jeung samping eta amanya nyahoeun tadi nanyakeun aduh nanyakeun kula atuh heueuh dibejakeun kumaha yang eungeus daripada dosa nonton mingpin astagfirullah ya cuci kamar kumaha cek kamar asep susul yang geus aing luncat buru lumpat maksudna susul kita balik teuing padahal lumpat mante
Urang husnudon bae ka guru. Mentang amak nitah kula nyusul ngajaga keamanan AA di dia supaya jojong nontonnya. Oh, atuh diuk saya atuh da inget beuki. Baheula. Pan film teu jauh diberi Prima, Susana, Nyeblorong, si Bokir, si Dono filmna teh. Nyi Roro Kidul jeung Soneta. Film Oma Satria bergitar, Oma naik kuda. Oh, asal mulai film Oma surak doang nyambut jagoan datang. Asal musik film Oma mulai jeng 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 jeng. Eta kabeh ngikeun baik-baik tapi ka aing. Sabab favorit eta film eta. Jeng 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 jeng. Dia pernah jadi pindah ke Nyi Roro Kidul. Wah, sentimen operator ya. Jeng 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 jeng. Oma ditembak. Kena kana ping-ping diusap kok. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Tapi aku yakin suatu saat kau beriman akan ada balasannya. Insya Allah. Assalamualaikum. Oh mama jeung penjahat ya assalamualaikum barang. Soleh. Oh mama lumpat ini dah ditembak deh. Jeng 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 jeng. Tuntak tuntak tuntak. Soalnya beta aing recehan sih. Aing penting diserang nyaritakeun enak. Solanan bu, salah sepu barok, niru salah kuda. Ngeunah. Aing di dieu solanan. Dah. Dendam ka aing teh nini. Eta kuda omana eureun deui sabab aya bikang nyabrang ditegur ka oma. Kau kah itu Rika? Min. Oh, Min. Ternyata aku salah, Min. Terima kasih, Min. Assalamualaikum. Oma dikunjungi ku jamaah ka Depok ka imahna. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik. Kita simak syair berikut ini. Pinter naoma eta, cerdas. Setiap kejadian mainnya nyeun syair. Jago nyeun syair. Kunaon cenah loba musibah, siapa yang ngundang musibah? Dijawab kumaha Haji Roma Irama. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba pemimpin salakah poho ka rakyatna, bener? Di zaman sekarang eta ciri oma lamun nyanyi ujungna meriah. Gebreuk kita yang awal. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul? Tilok tahlilan, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit, yang jadikan jadinya eta lagi. Ka tukang kredit,
atawa karentenir inyemna 1 juta ngembalikan 3 juta pajarkeun mah ngomong nulungan padahal mah nyiksa riba haram cicing curiga ini kenal lagi lo banget pakai mau kayak gitu harus disampaikan ketika yang ditanya di kiamat kunaon sia nyaho tapi teu dibecaan dulu sia di pasangran malaikat geus dibecaan ceulina budeg eta nu ngondang musibah teh hiji loba jelema poho ka Gusti ngangkat semen 2 sak kaduga ngangkat barbel bisi 100 kilo kaduga tapi loba jelema geus teu kadugaeun ngangkatkeun leungeun teu kudu mawa besi 100 kilo ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor 4 asar 4 maghrib 3 isya 4 subuh 2 ayeuna geus loba jelema teu karuateun sombong ka Gusti padahal nu geus ngahirupeun ngagerakeun manehanana Allah bener teh sok mempeuleuleskeun eta beung pake assalamualaikum kenca katuh kenca pakai ruku sama diheuraskeun ku Allah sok ulah kebel-kebel diheuraskeun we tonggong teu bisa ruku sujud ulah kebel 10 tahun masih ya heuras ya heuras teu bisa ngalieur tapi hirup pasti lain jelema macam batur doangna eta robot manggil tiburi ngalieur kabeh mana mang pasar balik deui ribu digitukeun bener ngalieur kudu muter kabeh widi asa ngajar di TK gitu gitu mengpengelet emang lentur kene bisa ruku bisa sujud bisa assalamualaikum sok gerak praktek ganti ayeuna sadi nu ngondang musibah loba pemimpin sarakah geus teu peduli ka rakyat sok sanajan teh kitu kabeh asep loba nu peduli ka masyarakat bahkan loba nu ngabelaan rakyat bener kan bisa nu mengkol tina aturan Allah doakeun sing jalani saroleh amin sadi nu ngondang musibah loba jelema geus ngahina kana amalan-amalan ibadah ulama-ulama soleh. Anda gak senang tahlil silahkan tapi jangan dulu memusyrikan dan mengharamkan betul sadai cerak loba nujian masjid pagede-gede pamewah-mewah tapi embung ngareusian kan lucu kerjaan boga masjid tapi kanjiran dana di masjid eta di jalan papanasan nuan gentong lemparkan saja mangatina apansa dilempar bae nuhun anu parantos kalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu teu ngalempar mudah-mudahan nyara rungsep sok anu nyiaran jariah di jalan aya kan lucuna kumaha neangan duit jang masjid rela papanasan di jalan ketika masjid geus dijieun eta anu nyiaran jariah di jalan eueuh ka masjid kamana eta jelema pindah nyiaran jariah ka Papua pindah jeung gentongna dibawa ka Papua Allah resep nyen masjid mung geus sing aya hasil ya teu muludan teh yuk bukti iman katakuan orang jang lalaki berjamaah ke masjid pinuhan dari 10 dan rutinan mingguanana pinuhan insya Allah mana deui cenah nu ngondang musibah loba jelema ngada naon eta teh hah henteu maksudna ulah ngaganggu ngaji eta aya nu nitah keur aya nu nitah sanu nitah masa power eta katojos awi eta budak ya Allah ya Rabbi sanu nitah nabi pas anu nitah lamun anu nitah budak malang semua maaf lamun anu nitah hampura berarti ente ngaganggu maulid nabi awas ente ngaganggu maulid nabi awas bisa itu menang syafaat si anu nitah rasanya
Atuh dangke ge diperkenalkeun ieu. Silakan sok gitu. Ayo guys gitu mangga satu. Ayo urang ngadoa sasarangan. Mudah-mudahan urang sadaya menang syafaat Kangjeng Nabi Muhammad. Pengorbanan para panitia, jamaah sadaya nu ngadukung kana acara muludan sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Amin. Ya Allah ya Rabbal lengkah urang ka dieu jauh-jauh insyaallah sing jadi catatan amal soleh, sing jadi saksi di poe kiamat di payunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing menang syafaatna. Amin. Ya Allah ya Rabbal sing aya perubahan beres muludan nu tadina kedung ibadah jadi rajin ibadah, nu tadina pelit sodakoh jadi rajin berehan dermawan insya, nu tadina memeh mulut loba musuh balik muludan jadul badulur. Amin. Ayo buktikan ngahiji umat Islam di desa urang di Pasanggerahan supaya mampu ngabangun di desa gara-gara ngahiji urang sadayana insya Allah. Angkatkan pandangan urang ngadu anyurkeun berkah ka Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatin ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma asina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata 'ainin la tanqati'u wa murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi 'ala jinanil khuldi. Allahumma rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.